Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat dimanapun Anda berada, dalam kesempatan kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari ibu-ibu pengajian yang belum saya jawab tentang masalah puasa tanpa mandi wajib. Jadi pertanyaannya, bagaimana hukum puasanya seseorang ketika sesudah berhubungan badan atau keluar sperma dan memasuki waktu imsak atau subuh. Jadi sah atau tidak puasanya seseorang dalam keadaan junub? Sah tante. Eta pertanyaan jawabannya hukum puasana sah sanajan sampai kaberang teman di junub. Ngan masalahna sholat subuhna kumaha, sedangkan sholat subuh teh kudu bersih tina hadas ritik jeung hadas gede. Jadi percuma orang puasa tapi henteu sholat, karena sholat mah adalah rukun Islam anu nomor kedua. Nomor pertama adalah syahadat, kedua adalah sholat. Mun kurang dibandingkan antara sholat jeung puasa, otomatis lebih wajib puasa, lebih wajib sholat tibatan puasa. Namun orang neuleuh dina hitunganana syahadat, sholat, zakat, puasa munggah haji. Jadi puasa mah nomor kaopat. Jadi sholat nomor utama. Jadi kapara dulur-dulur, kapara jamaah, kapara umat muslim, sanajan urang puasa laleuleus ulah sampekeun ninggalkeun kana sholat. Karena di bulan Ramadan urang kudu daek ngalobakeun ibadah, nya sholatna kudu, nya puasana kudu, maca Qur'anna kudu. Bahkan ditambahan di bulan Ramadan mah urang teh aya sholat taraweh. Berarti ku saking pentingna eta ngarankeunana sholat. Pinterna hawa nafsu teh ketika aya ibadah puasa urang laleuleus, akhirna ngebenturkeun hiji ibadah jeung ibadah nu sejen. Puasa kaudag urang ti isuk meletuk urang beuteung ngeulih sampai beurang meletek sampai sore meletok urang tadahar ari sholat ditinggalkeun. Eta ngabenturkeun ngudag hiji ibadah ninggalkeun hiji ibadah anu padahal ibadah sholat teh leuwih wajib tibatan puasa. Sok kadang-kadang kieu deui aya jelema teh ngudag-ngudag nu sunah ninggalkeun nu wajib, rek sholatna rek puasana eta ulah. Mun kurang titah milih mah mending keneh nu wajib heula lakonan ke kakarak sunah. Aya di nu leuwih utama nya wajibna kurang dilakonan, nya sunahna kurang dilakonan. Kembali di urang kana masalah kumaha hukumna jelema puasa bulan Ramadan tapi encan mandi junub. Eta hukumna puasana sah. Salah satu dalil hadis Kanjeng Nabi Siti Aisyah dan Ummu Salamah nu diriwayatkeun bahwa cek manehna menceritakan kana yudrikuhul fajru wa huwa junubun min ahli sumayagtasilu wa yasumu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kana wis ana ya Kanjeng Nabi yudriku iku nemu ing Kanjeng Nabi al fajru apa fajar subuh atawa imsak. Wa huwa junubun hale utawi wa Kanjeng Nabi iku wong kang junub duwe hadas gede min ahlihi saking keluargane Kanjeng Nabi. Bagaimana reaksi Kanjeng Nabi ketika dalam keadaan junub tapi waktunya sudah subuh? Sumayagtasilu wa yasum. Nabi mandi terus berpuasa seperti biasa. Ini hadis menandakan bahwa puasa seseorang sah walaupun mandi junubnya sampai kesubuhan. Jadi tidak harus kita mandinya jam 12 ataupun jam 1. Itu yang pertama.
Itulah dalil tentang masalah tidak apa-apa sah puasanya seorang walaupun dalam keadaan junub. Beda dengan sholat. Kalau sholat kita harus mandi terlebih dahulu, wudhu terlebih dahulu. Tapi puasa beda. At-Tirmidzi setelah menyebutkan hadis ini, beliau mengatakan wal amalu ala hada inda aksari ahli ilmi min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi wa huwa qaulu Sufyan wa Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Inilah yang dipahami oleh mayoritas ulama di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang lainnya, dan ini merupakan pendapat Sufyan Tsauri, Asy-Syafi'i, Ahmad dan Ishaq bin Rahuyah, Sunan At-Tirmidzi. Pertanyaan kedua, bolehkah sahur dalam kondisi junub? Ketika ada orang junub bangun tidur di penghujung malam, dia berada dalam keadaan harus memilih antara mandi dan sahur. Apa yang harus dilakukan? Dari penjelasan di atas, kita punya kesimpulan bahwa mandi junub tidak harus dilakukan sebelum subuh. Orang boleh mandi junub setelah subuh dan puasanya tetap sah. Sementara sahur, batas terakhirnya adalah subuh. Seseorang atau imsak, seseorang tidak boleh sahur setelah masuk waktu subuh dengan menimbang hal ini. Seseorang memungkinkan untuk menunda mandi dan tidak mungkin menunda sahur. Karena itu, yang mungkin dia lakukan adalah mendahulukan sahur dan menunda mandi. Hanya saja sebelum makan sahur dianjurkan agar berwudu terlebih dahulu, sebagaimana keterangan dari Aisyah radhiyallahu anhu, beliau mengatakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban fa arada ayyakula aw yanama tawaddoa wudu'ahu lis salat. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berada dalam kondisi junub, kemudian beliau ingin makan atau tidur, beliau berwudu sebagaimana wudu ketika hendak sholat. Jika hendak sholat subuh, mandi dulu. Perhatikan jangan sampai kondisi junub kita ketika puasa membuat Anda meninggalkan sholat subuh. Disebabkan malas mandi, karena meninggalkan salat adalah dosa yang sangat besar. Sebelum salat, mandi dulu, karena ini syarat sah salat. Allah berfirman, wa in kuntum junuban fattahiru, jikalau kalian dalam keadaan junub, bersucilah. Quran surat Al-Maidah 6. Demikian, semoga bermanfaat. Tapi kalau kita melihat dalam kitab Ta'limul Muta'alim, ya, itu ada semacam pantangan, ya. Ulah urang dahar dalam keadaan junub, karena itu bisa ngawariskeun kana pakir masakat. Mencek bahasa Sunda peribahasa nama mungkin lamun urang barang dahar dalam keadaan junub can mandi gede atau henteu wudu heula, eta engkena urang masakat kociak dengek mapa semplak nece semplek lieu eueuh ragap teu aya tepopok tebaluok tecangcut bolong-bolong acan. Ari waliullah mamanta salat dua ngaragap ka handapeun sajadah duit berjuta-juta, ari urang mah kusebab mandi kusebab dahar dalam keadaan junub manta salat dua ngaragap ka handapeun sajadah tumbila deui masyaallah. Jadi seueur pisan dina kitab Ta'limul Muta'alim pantangan-pantangan anu kalakuan nu bisa ngawariskeun kana pakir kana masyarakat. Urang teh hayang jadi jelema anu aya harta aya pakaya geusan ibadah ka Gusti Allah, makana urang kudu memeh barang dahar urang kudu mandi junub heula atau minimal ngalawudu heula. Ya, sekian sekelumit tentang permasalahan pertanyaan anu seueur nu ditaroskeun ku para ibu-ibu oge ku para jamaah pangaosan sim pribados. Nyuhunkeun hampurana bok bilih aya salah, bok bilih aya khilaf, karena kami ulah manusia biasa, al insanu mahalul khoto'i wa nisyan. Sekian dan terima kasih. Akhirul kalam, al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.